terjadi baheula di berbagai negara, corona, sarua, wabah atau taun. Di Baghdad taun, di Turki taun, Mekah taun, Madinah taun, di Yordan taun, Mesir taun. Jelema sing golepak pararae kebingungan kabeh. Lantaran ieu negara geus terkuras pake nyumbang, pake merean masyarakat. Datang ka geus teu daya teu upaya. Akhirna kan urusanana neangan jelema anu bisa ngadoa. Neangan jelema anu bisa ngadoa ieu saha anu bisa ngadoa supaya wabah leungit mimiti kiai-kiai pemerintahan diturunkeun kabeh. Begitu nya ngadoa beuh makin loba wabah. Makin ambalaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusran fa idza faraghta fansab wa ila rabbika. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang ayeuna hirup di tengah-tengah wabah. Geus kadenge ku urang aya banjir tahunan Jakarta. Istiqomah. Aya tiris anu berlebihan paraeh, panas berlebihan paraeh sarua bae. Kemudian gempa paraeh, angin beliun paraeh, sarua bae. Kelaparan di luar negeri paraeh. Iyalah musibah kuari urang ngadenge. Bahkan neuleu langsung pemandangan di Cina, di Amerika, di Italia, di berbagai negara, bahkan di negara urang alhamdulillah aya virus. Padahal kamari urang di Mekah meulian virus. Tapi orang virus ieu mah bahaya eta. Nah, jadi kuari teh jelema bararingung dibere virus, padahal mah Allah geus ngajelaskeun teu kudu bingung. Sebab di Al-Qur'an ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Eueuh hiji musibah, eueuh hiji bencana di muka bumi, baik eta banjir maupun angin, gempa, corona termasuk, wala fi anfusikum atawa anu menimpa ka diri urang masing-masing, ieu teh illa fi kitabin min qabli an nabraha. Kabeh geus ayat tulisanana di Lauhil Mahfuz memeh diciptakeun dunia. Jadi geus ayat di ditu da tinggal urang macaan bae poe kamari kitu poe ieu kieu poe kabarina deui kitu. Ieu kitab-kitab urang teh geus aya di Lauhil Mahfuz, kitab dunia, kitab urang. Tinggal urang na bae macaan kitab mantak para aulia Allah mah geus lain macaan Quran dibaca, geus lain maca Bukhari dibaca, geus lain macaan kitab-kitab ulama nu dibaca kitab waki. Poe kamari kos kitu poe ieu naon ieu nu bakal terjadi kitab Lauhil Mahfuz. Beuh batur mah maca kitab teh geus datang ka dinya. Kitab di Lauhil Mahfuz nu bakal terjadi isukan urang mah keun teu nyaho. Jeung eueuh nu dibere nyaho. Hanya orang-orang khusus dibere nyaho isuk bakal anu, isuk bakal anu, isuk bakal anu. Pageto bakal anu, pageto bakal anu. Kanjeng Nabi mah jelas sayati, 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 sayati. Dibukakeun di Lauhil Mahfuz ku Gusti Allah. Bakal datang zaman anu, bakal datang anu, bakal datang anu, bakal geus dibejakeun. Boro-boro eta di jero kubur dibejakeun, mahsyar dibejakeun, jembatan Shiratal Mustaqim geus katingali ku Kanjeng Nabi dibejakeun ka urang. Kemudian surga jeung neraka geus dibejakeun. Urang tinggal iman ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, panyakit-panyakit eta, musibah eta, eta mah masih ringan. Masih ringan. Cik Ibnul Qayyim nu berat mah penyakit teh penyakit gelisah. Jadi aya penyakit gelisah. Ieu mah hese jasa obatna. Iya bener jerohat penyakit gelisah. Dahar sakitu jeung opor karasana ya jeung tempe. Gelisah. Neuleu awewe gelis kadeuleuna kolot.
Neuleuna kolot ka deuleuna ngora. Eta gelisah eta geus kitu. Sok aja sama sambarangan we. Jadi ieu ka deuleuna lain digelisah tah. Lamun urang kitu daun ngaranna menghadapi zaman, duit boga ku bogana tapi ieu aya keragu-raguan, gelisah tah panyakit eta nu hese. Panyakit anu berat tamata panyakit gelisah. Panyakit gelisah eta. Nah, panyakit gelisah etalah anu dimiliki ku jelema-jelema anu kurang yakin kana kudrat tirodat Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha tadi padahal geus aya fi kitabim min qabli an nabraha. Lah, urusan kos kitu cek Gusti Allah. Inna zalika Allah yasir. Gampang Allah. Jadi urang jadikeun itibar, jadikeun pelajaran musibah-musibah nu geus kaliwat anu keur terjadi jeung nu bakal ulah dijadikeun gelisah, ulah dijadikeun bingung. Hadapi sebab aya nu ngurusan. Urang teh mudabbar, Allah mudabbir, Allah nu ngurus, urang nu diurus. Ku teu percaya sih ka urusan Allah. Serahkeun ka Gusti Allah, tenang. Ya Allah, ya Rabb. Terjadi baheula di berbagai negara. Corona, sarua wabah atau taun. Di Baghdad taun, di Turki taun, Mekah taun, Madinah taun, di Yordan taun, Mesir taun. Jelema sing golepak pararae. Kebingungan kabeh. Lantaran ieu negara geus terkuras pake nyumbang. Pake merean masyarakat datang ka geus teu daya teu upaya akhirna kan urusanana neangan jelema anu bisa ngadoa neangan jelema anu bisa ngadoa ieu saha anu bisa ngadoa supaya wabah leungit mimiti kiai-kiai pemerintahan diturunkeun kabeh begitu nya ngadoa beuh makin loba wabah makin ambalaya makin jadi-jadi ha coba ieu kiai ti organisasi. Kiai organisasi mah susuganan ge, Masya Allah, makin ambalaya. Bahkan kiai na kepae. Geus kebingungan, masyarakat geus kebingungan ka mana ieu cenah neangan. Anu manjur doana ka mana? Masya Allah, teangan kabeh. Sugan bangsa kos kiai atau kiai gagah. Sarua bae ngajejes. Sarua ngajejes. Pokona. Sugan cina modal kos kia ya, ah, atau kos kia mah memeh ngadoa geus bodar ti heula. Harese, nah arita kabeh daratang ka Madinah, ternyata aya jelema di Madinah nu cumplang campling, kadeuleuna kos lain jelema normal, edan, beureun ieu celaye lu bisa ngadoa, ah cak urang Madinah edan tama. Ku kami jeung geus tilok dipaelu teu jelema edan. Tetapi lain deui cenah ieu mah. Edan tapi kadeuleuna waras. Ari ieu mah pan waras tapi edan gadoro. Kan beda. Hari itu edan tapi waras. Coba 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 panggil panggil panggil. Panggil. Surah seuri bae jeung ngaranna geuna edan ieu. Aya naon cenah. Iye ngadenge bahwa di negara kuari di unggal negara aya taun henteu cakeun masyaallah bener edan ieu di Mesir taun Yordan taun Madinah taun Mekah taun Turki taun ngadenge henteu ye henteu cakeun apa bisa teu ngadenge kitu henteu teu ngadenge cakeun ditanya urang Madinah aye pagaweana naon ieu unggal poena nyana mah jalu lompatanna ka kuburan bae cek nya asal deuk dahar ka kuburan asal deuk nginum ka kuburan asal deuk salat ka kuburan mah mun aya PKS mah teu jadi teh kos kitu nyana mah embung anti kuburan nyana mah rieu mah ka kuburan bae terus bae segala rupa ka kuburan lah lamun aya kuburan longsor nyana seseria hobi jasa nyana mah ka kuburan hobi. Akhirnya ditaluturkan ku pejabat-pejabat coba coba nyana ka kuburan seri bener di kuburan teh kuam keom ngobrol jadi nyana jeung ahli kubur teh ngobrol
Tah ieu kan lamun ngobrol jeung Amin Rais mah percaya ini Gus Kiai. Kulantaran ieu mah tu jelema bodoh kabeh. Atuh percaya bae urang mah. Tapi bodoh ge urang mah bener, aya nama pinter ge kurang bener. Urang mah percaya, urang mun nyaritakeun ahli-ahli kubur bisa komunikasi jeung nu hirup. Ahli kubur roh komunikasi jeung para arwah. Ahli kubur para arwah komunikasi jeung nu hirup. Eta bisa aya cara-carana khusus, Masya Allah Karim. Nya, jadi urang geus nyaritakeun kos kitu percaya tapi hese. Nu bisana hanya jelema-jelema tertentu. Baheula atuh seperti Habib Toha almarhum, kuari bareng Habib Lutfi, Habib Ja'far, Habib Umar. Yang lama-lama ke kuburan ke seserian. Ya. Oh iya. Ya udah, sana guru kula ajengan Imam Garut pernah kasaksian kan kula ziarah ka Gunung Haruman ngan datang ka pager doang. Oh, iya. Ya salah balik deui. Masya Allah, ba'da subuh poe Jumat urang mah neangan mobil datang ka dinya, datang ka pager hungkul. Kikiran balik deui. Iya kayak gitu ta. Heh bun jarah ta. Iya. Oh iya. Nu kaluar naon? Iya waksa nu kos kieu ya. Korenganan nya menta impo pakong. Teu beres. Kitulah para jamaah. Jadi nya orang bisa komunikasi jeung ahli kubur. Ya Allah ya Rob. Kulantaran katingali na manehanana ieu terus ka kuburan, asal dahar ka kuburan, asal nginum ka kuburan, salat ka kuburan heula tapi salatna mah henteu di kuburan. Cumplang-camping ditanya sebab unggal poe nu paraeh taun-taun loba. Akhirna ditanya nu sabenerna ai maneh ka kuburan naon. Di samping osok ngobrol jeung ahli kubur oge kaula ieu tafakur nafakuran nu garagah anu harebat horenganan di kubur saenggeus di kubur ternyata buruk geus kula nafakuran awak kula engke ge meureun aing bakal buruk sarua jeung eta jelema teu bisa ngomong kabeh karieu ulah sok asa kokomuan horeng urang ge bakal baruruk. Dunia cekianna dunia fana. Di samping fana jahat, di samping jahat ieu teh jore. Tapi pang jore-jorena jelema anu mikiran dunia. Akhirat bagus, tapi pang bagus-bagus teh jelema nu mikiran akhirat. Geus kula datang ka kuburan teh mikiran akhirat abeh jadi jelema nu bagus. Urang kumpul di dieu kan ieu urang keur diajak dimensi akhirat. Kurang kumpul di dia ya, datangkan teh ya jeda ngadahar jeruk-jeruk acan kan tadi dah. Itu mikiran akhirat pak, orang mikiran akhirat, maca Yasin, zikir itu ker dibawa ke dimensi akhirat. Ayo nung paham mah model nu diharareup kieu ieu salah dah. Ayo mah pan geculak-cilek bae. Cenah ieu pan can ngadaharna naon? Ker zikir ge masih neuleuan cau keneh bae. Atuh iraha benerna. Kitulah para jamaah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirna manehanana dicekel dibawa ka majlis di dieu titah ngadoa. Coba ngaranna ieu teh Warqoh. Ngaranna Warqoh asli nama lain ngan manehanana dijulukan Warqoh Majnun. Dan akhirna di titah ngadoa coba supaya ieu wabah taun reda di unggal dagara. Atuh cenah parloba kiai-kiai anu sejet. Geus. Haju kumaha hasilna? Tambah paraeh. Parloba cenah ieu di dagara bangsa pejabat-pejabat anu kopeahna malancrit sarua. Geus ulah mikiran kos kitu ku ari mah pangdoakeun. Supaya wabah leungit. Nyana mangan sakadar neuleuh doang seuri. Nele kaluhur seri, ya geosok nele kaluhur seri. Lamun nele buah batur, hai, paling kuai. Horenganan dibere kugus ya Allah bisa nempo lauhil mahfud. Jelema edan, tapi istimewa.
Nah, jadi orang kadang-kadang kan ieu naon kitu terkesima nele sorban, terkesima nele jubah, lain ulah oh masalah nurutan kangjeung. Tapi orang teh terkesima ku zahir, batin nama kadang-kadang eta loba kacinta kacinta selain Allah. Nah, ieu bakal nu edar nyana leuleuh, seuri leuleuh, seuri geus coba pangdoakeun supaya wabah eueuh. Engke heula cek kana ieu teh. Kula moal wakana doa deuk neangan liang sireum heula. Liang sireum di mana coba aya liang sireum? Peangan aya liang sireum. Karak nyana ka dinya sireum di kituan kunya. Sireum ieu teu boga dosa cek kana. Manjuran sireum doana daripada urang. Geus ulah loba omong cak masyarakat ieu beuki paraeh jelema. Hayu geura ngadoa. Coba pangneangankeun sayang manuk. Sayang manuk heula sayang manuk. Atuh diteangan dia butuh doana. Aya manuk tah kunyana dirapihan sayang manuk. Ieu naon maksudna? Ieu manuk mah eueuh dosan cekna. Horeganan nyana endek ngadoa teh ceramah heula ngan ceramahna model kos kitu tah. Sireum mah kajen kukumaha ge balikna ka liang deui. Tilok nyasap tapi jelema makan nyasap. Manuk kajen apak-apakan ka mamana ge tetep bae balik neuleu anak. Ieu anak keu dinyeuleung leuman aya tah eueuh. Tah, masyaallah cak masyarakat tah. Ieu ku gara-gara teu bisa balik wabah datang. Ku gara-gara manuk teu bisa balik ieu wabah datang. Jadi berarti toun wabak eta adalah nasihat ti Gusti Allah ketika geus teu bisa dinasehatan ku Al-Qur'an. Ketika teu bisa dinasehatan ku hadis Kanjeng Nabi, ketika teu bisa dinasehatan ku para ulama-ulama. Eueuh deui cak Allah, ieu mah kudu dianggeuskeun. Tek. Hadis Bukhari na geus aya. Jing hadis-hadis lainna insyaallah engke ku urang bahas ieu mah ngan sakadar waba masalahna wake aya tetep urang kudu naon kitu ngaranna kudu waspada walaupun aya buatan-buatan jeung aya muatan-muatan urusan manehana tapi nu jelas waba aya ya terutama di luar negeri ku urang katingali. Nah, di dia kan buat tanda loba, oh masalah urusan manehanan, anu penting orang tetap waspada. Akhirnya itu nuedan ngadoa. Ngadoa nama jasa etik. Orang gak bisa doa etat ya. Allahu latifum bi'ibadihi yarzuku mayyasha sakitu. Ditambah. Ku Allahumma kshif annal bala sakitu doa. Allahumma arham umat Sayyidina Muhammad sakitu doa. Doa teh para renek jeung urang ge bisa. Urang ge bisa. Eta geus sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta kontan di unggal nagara taun mengurang. Taun mengurang. Beuki saeutik nyanana lompat ka gunung. Embung besi ditah ngadoa deui. Ai tadi mah kan cek ka dikula ngadoa. Heeh, murid jeung guru. Ari nya nama embung ngadoa. Ai urang mah pan model ieu bae geus anu ngadoana, bejakeun aing. Wah, budak. Jadi jana mah lamun ngariung teh geus daftar sorangan, doa saya. Bae masyaallah. Tah ieu teh jeung kiai nu kos kieu nu kiai bloon ieu. Jadi geus pesen ti heula. Masyaallah. Ieu geus sakieu kukula geus nasehatan bae mun teu dinasehatan wallahu aalam. Ya Allah, ya Rabbi. Gitulah. Nih saya beren 2 poe, 3 poe seminggu alhamdulillah. Tapi masih keneh. Aya keneh geletuk-geletuk di unggal nagara. Anu besi keneh kena taun di teangan kan manehanan. Di teangan. Aya nyana di gunung gerkie. Nyana tetep eedanan bae kos kitu. Akhirna dititah ka kota deui, ka kota Madinah. Kita ngadoa deui lantaran encan beres di Madinah masih keneh aya anu paeh ngadoa deui
Ya Allah, ngadoa terakhir nama pendek luar biasa. Tapi etalah wali Allah. Nya. Pendek doa anak orang ai ngariung teh tang ngariung. Ngariung terakhir teh doa anak kumakar. Allahumma na. Lamun terakhir ngadoa alhamdulillah. Terus ngarek amin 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 Allahumma. Naon? Ya Allah, ajak bege. Orang nggak sepeda, Rasulullah SAW. Alhamdulillahirobbilalamin. Terus, amin, amin, amin. Allahumma, masya Allah. Cepat tu. Tu datang dak wahumba eh. Memeh nak. Amin, amin, amin. Ih, ya Allah, ya Rabbi kolot kolot orang kos giginya. Hei cepat. Hei cepat daun. Ingat tante. Tuh kan. Atuh boro-boro titah ngadoa. Yang nama nu diapal kena doa berkat. Amin, amin, amin. Terus kemana Allahumma. Yeah. Masya Allah. Farid, Farid ya Farid. Ya Farij alhammi wa ya kashifal ghammi. Tah kan. Ingat. Ingat. Tuh, asih bekas ini jalan. Jalan masa tengah jalan. Hayu si bejaan we ka arah. Nah, ngadoanya na ka arah. Ya ngan sakitu doang. Allahumma ya Farij alhammi wa ya kashifal ghammi ya man li abdihi yaghfir wa yarham ya dafi'al bala ya Allah dafi'al bala ya Rahman dafi'al bala ya Rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tak kontan selesai dok. Akhirna mah lain eta nu dimasalahkeun, nu dimasalahkeun nyana jadi pertanyaan. Ko doa-doa nu sejen ieu teu dijabah aing nyana doana eta keneh. Haju bararisa kabeh ko diijabah. Nya ditanya ku kabehan ieu ieu bisa diijabah naon ieu rahasiahna? Bisa datang ke pohara jasa nyana teu daekeun ngajawab. Akhirna ku sebab didesek na ieu jawabanana ulah hayang nanaon cen di jero hatena. Pan ieu mah ngariung ge boga kahayang kan. Ya ngariung geura hayang naon ieu. Tuh kan. Geus siap ulah balik lah. Geus di dieu bae datang ka tujuhna habak. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ibadah teh urang ngaji bababari deuk ngaji tafsir deuk ngaji hadis deuk ngaji usul fikih gampang komo boga otak horeng nu hese mah ulah hayang selain Allah. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ketika geus eueuh nanaon di jero hate maka doa diijabah. Ketika ngadoakeun saha bae langsung dikabul ku Gusti Allah. Ngadoa kaduh hirup, ngadoa kanu maot, ngadoa kamu mana bage. Ieu doa sangat didengi ku Gusti Allah. Hanya jelema-jelema anu henteu hayang nanaon iwal ti Allah nu diijabah doana ku Gusti Allah. Tinggal ku hari urang tanya ka awak urang sorangan, hey awak, hay sia si aya teh eueuh dipake ka resep selain Allah. Tah jero hate tanya, aya eueuh salian Allah dipake ka resep? Naon? Tuh bujur. Anak Bu Haji Agus mah kos karieu kabeh. Ieu mah bangsa karieu kabeh. Kulo kan kulo kos karieu. Masyaallah. Nah, tanya awak urang ketika urang hudang peuting jam 1, jam 2 mandi. Setelah mandi wudu, salat, geus teu kudu maca Quran, teu kudu zikir, teu kudu. Tanya awak aya eueuh selain Allah nu dipake ka resep ku anjeun. Badeg deui bae horenganan ka katuh geus sarua bae ye. Horengan. Tai. Eta nu hebat bae ibadah mah maca Quran mah loba nu bisa. Zikir kitu keneh, tasbih kitu keneh, ambalaya datang ka pargat tasbih ge. Nu hebat lain eta, tanya awak urang. Awak. Jiwa aya eueuh nu dipake ka resep selain Allah. Hayu arahan, penting ka hiji, penting ka dua, penting ka tilu, terus kurangi, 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 kurangi.
engke lain langkah-langkahna lain. Ketika jelema geus berat ka Allah bakal berbeda. Bakal berbeda ja dunia mah cak Allah teh cak Allah khalaqtu dunya ilaika aingin dunya jang sia. Tapi khalaqtu ka li aingin sia jang aing. Pimaksudeunana eta bahasa hakikat dunia ku aing dijieun jang sia geus diwilah-wilah. Sia mangan sakadar wayang dagang nang aing nguntungkeunana, tani nang aing ngaberesanana jeung nguntungkeunana. Sagala rupa nang aing ketika ku aing dicabut. Ketika ku aing dicabut, dagang rugi, tani ambles. Kitu kene sagala rupa nang aing kene, mana nu nang siana ja eueuh. Eueuh nang siaan kabeh nang aing. Tah dunia ku aing diciptakeun teh geus diatur ku aing, tapi sia diciptakeun jang aing. Maksudna litakuna supaya aya anjeun mau di anazri jang paranti neuleu aing supaya anjeun neuleu ka aing sia neuleu ka aing aing neuleu ka sia silih deuleu antara urang jeung Allah. Kitulah ibadah nu paling hese geus boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah. Tenang hirup lamun geus boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah. Di awal urang ngejah datang ka maca Quran, datang ka ngahartikeun, datang ka dibahas melalui ulama-ulama ieu Qur'anna ieu hadisna, ujung-ujungna mah aslina ibadah mah seperti eta. Jadi kuari malam ieu nya urang jang pelajaran balik ka imah ke hudang jam 2 mandi langsung WA-an. Lah iyalah tanya awak urang, tanya renung, renung ngaranna. Awak aya keneh nu dipake ka resep selain Allah. Nah, aya naon? Anu bejakeun. Bahkan cik Tuan Syekh Abdul Qadir deureus urang resep boga. Deureus keneh. Ieu mah resep eueuh. Nah, kembali deui lamun urang loba ka resep eueuh, lamun urang loba ka resep aya, urang loba ka resep eueuh. Ieu tah panyakit nu tadi teh penyakit gelisah. Engkena urang boga penyakit was-was. Gelisah kieu beta. Ngalamun. Ngaji geus salat. Lah tuh. Isuk ge aya deui salat ieu. Geus mulai tah. Ngaji geus dahar. Lah teu dahar ieu. Nges kegeng ke waktu nama dahar kena nelu liwat nyamolotot. Iya akibat was-was. Jadi kita dilamun teka buru diajak ke dia melotot baik kita. Iya jadi sarap dar dah kena iya. Tuh kadengan. Gitulah ya, yang pembelajaran dari lalagaan-lalagaan ge supaya orang bisa ngamalkan minimal menyederhanakan. Lain ulah urang dagang, lain ulah tani dititah melalui Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bicara dagang, Kanjeng Nabi bicara pemerintah, Kanjeng Nabi bicara tani jeung sajabana. Titah diurus di dunia sebab urang teh dijadikeun khalifah, tetapi ingat urangna jang Allah. Berarti urusan ieu dunia jang kepentingan agama, jang kepentingan syiar agama Allah Subhanahu wa taala.